Lagu hiji carita kisah orang nu baheula nalika orang bercinta jeung awewe nu dipuja pangadegan alit imut body seksi hante genut anjeuningal abdi murungkut tapi kana Anjeuna datang ti kota, cicing di imah ninina. Kadieu ngadon sakola, rek ngagapai cita-cita. Awal mula kisah cinta, karasa di tempat ngaji. Urang nu minang bercanda, jadi saling mencintai. Salawe ujung salikur aya begu di talian rasa bunga terukur nalika keduaan FB mineng di jempolan dina FB mineng cetan na WA oge kontekan teleponan SMS-an antara yakin jeung henteu datuh loba saingan tapi anjeun mere kode ka abi anjeun nungguan poe eta teh janjian balik peuting rek duaan sabab aya pamaksudan rek nyatakeun perasaan. Teri sangka teri duga, cinta abi diterima. 18.03 awal kisah bahagia. Orang saling nyieun janji, moal saling menyakiti. Janji setia sampai mati, wayahna disepakati. Sanajan masih sakola, tapi geus aya rencana rek ngabangun keluarga, terus boga anak dua. Ngan hanjakal jeung karuhung, poe karua jadian. Anjeun ngambek bari punung, pedahan teri kabaran. Majarkeun hilap ka abi atawa aya anu anyar asli eneng sakit hati jadina ceurik di kamar abang moal hilap ka moal aya anu engal cinta abang mah sejati ku eneng bisa ditinggal seiring waktu berjalan bisa saling memaafkan ngajalin deui hubungan anu pinuh kemesraan awal nama lancar wae urang ngajalin hubungan najan ka eta awewe loba jalunga deketan tapi ngaranna ge hirup pasti we aya cobaan kemesraan mulai redup karena rasa timuruan dina waktu 3 bulan jisim abdi jadi dilan rela neungeul babaturan demi sebuah perasaan. Poe eta tanggal 2 Ramadan bulan puasa aya pesan ti anjeuna eusina mutuskeun cinta. Di chat ku awewe gelis tapi abi teu gembira. Kalah nyieun abi nangis hareupeun loba jalema teu apal naon sababna anjeun ngirim deui pesan sigana pedah karunya
anjeuna ngajak balikan. Awal nama pura-pura, api-api ngabaludan, padahal bunga kacida diajak deui balikan. Anjeuna menta hampura, nyaku abdi dimaafkeun, rangkai deui kisah cinta sugan eueuh nu ngancurkeun. Sabulan tiba saitu penuh dengan kemesraan, nepi kana hiji waktu terjadi papaseaan. Kabar ti sobat anjeuna nu nyieun abi pasea, aya beja ti anjeuna tentang carita baheula. Ti harita mineng cekcok, anjeuna mineng nyarekan, dia rek mancing papaseaan. Cikaracak ningang batu, laun-laun jadi legok, dada sesak nahan rindu, kasih eneng anu denok. Kasih patna nu baheula, nu nyieun abi bahagia, erek bageur erek setia, rek ngajaga rasa cinta. Tapi meureun lain jodoh, urangan kur bisa pasrah, najan urang banget bogoh, anger we bakal papisah. Juni tanggal 15 anjeuna mutuskeun cinta, tungtung nama anger kandas, teu berakhir bahagia. Alasan fokus sakola, anjeuna mutuskeun cinta, abi teu bisa kumaha, kur ngadoa muga berjaya. Opat poe ti harita, urang sok keneh kontekan, tapi tepuguh rasana, dangarana ge jeung mantan. Tungtungnana mah los kontek, hayang move on ti anjeuna, najan unggal peuting mewek, nahan nyeri jero dada. Tedisangka, tediduga, anu dipika cinta, ngancurkan kisah indah bahagia. Aduh ama, aduh bapa, kumaha yeuh carana, abi hoyong geuramu ponti anjeuna. Tapi na jero dada, masih keneh aya rasa, masih nyah, masih deudeuh, masih cinta.